Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Ki Kampak di acara stand up komedi tunggal. Harum mewangi sepanjang hari, pusing. Ki Kampak rek mere judul nyuri hayam gara-gara Bang Emok. Emang aya Ki? Aduh, ayana keur jadi trending topik viral kasusna. Eta teh naon sababna bisa kitu Ki? Ayeuna mah kadang piduiteun teh hareupeun mata, tapi lamun teu salah urang nginteina bener-bener digujubar. Kumaha Ki maksudna Ki? Ayeuna misalkeun Bang Emok dicokot, Bank Syariah dicokot, Bank Mekar dicokot, heug we boga hutang leuwih ti 30 juta. Kan bungana membengkak, teu beda nu paeh ti teuleum membengkak gede gitu tah. Lieur, boga duit teh moal aya kamahian. Bisa-bisa eta daang jeung hulu peda, lain jeung dagingna jeung huluna dicocolan. Hah, geningan bisa kitu Ki nya heueuh. Engke mimiti setor Bank Emok, 2 setor Bank Mekar, 3 setor Bank Syariah. Kaopat aya keneh nekat nyokot bank keliling. Buset, teu lieur kumaha, hulu tadina teu huisan bisa pinuh ku huis tah. Akibat naon? Mikiran mayar hutang. Mending duitna lamun manfaat bisa pake nyawa, pake ngebon. Lamun duit cuma pake makan-makan, hura-hura di meja makan, shopping-shopping, atau meli HP, meli TV, meli lemari, meli kursi, ujung-ujungna naon? Muriangan. Nu bener Ki, sok cobian bisi teu percanten mah. Ki Kampak mangabejaan geus tinggalkeun nu kalaritu teh ah.